bisa jadi kafir temenan. Tetap wasilah kudu aya. Hayang wareg sok wasilahan kunaon? Kusangu makan sing kenyang. Itu hayang doa diijabah. Itu hayang ijabah doa, ngadoa sing bener, sing yakin. Itu sama wasilah. Itu apa itu wasilah? Suka lantaran ai wasilah teh. Pelantaraan itu namanya wasilah. Nah diperintah ku Allah jadi perintah. Ya ayyuhalladzina amanu ibtagu ilaihil wasilah. Tuh diperintah ku Allah. Nah, jadi lamun urang boga keyakinan bahwa sebuah tina sangu ya terus urang boga nanti boga doa jadi kekuatan itu bahaya itu. Berarti itu sarua jeung mangeran deui kana pateko. Sarua jeung mangeran deui kana batu ali, kana keris, kana benda pusaka. Kadituna. Itu bahaya. Nah, hati-hati. Nah, makanya Islam akidah ahli sunnah wal jamaah memberikan solusi. Jadi kembali karena kecap tadi la-nya la linafil jinsi tak aya bentuk jenis apapun anu diibadahan. Jadi salianti Allah mah itu mah cuman jadi wasilah. Itu cuman jadi wasilah, cukang lantaran duit cukang lantaran, nasi cukang lantaran, nanti doa cukang lantaran, itu wasilah tetap nunangtukeun ma Allah. Terus aya pertanyaan, kumaha tuh sanaina mah ulah make cukang lantaran lah, langsung we kumaha ceuk Allah? Salah. Engke bisa jadi kafir qadariyah. A'aloheun gitunya. Nah, mungkin jadi kafir golongan A'aloheun kumaha Allah we lah gitu. Dan boga sebagai Allah dahar atuh moalah kumaha Allah we. Aduh ieu lapar sok dahar kumaha Allah we. Itu duh boga kahayang ngadua tuh kumaha Allah we. Salah. Itu kasibin hartina manusia ahli kasab mah sagala rupage kudu nganggo pelantaraan kasab ikhtiar gitu. Nah, ikhtiar heulangan ikhtiar eta kade ulah jadi katampuan, ulah jadi keputusan. Gitu. Dan memutuskan masaha Gusti Allah. Itu angin Allah memutuskan. Lamunnya oge eta bisa katampuan bahwa makan itu ngadatangkeun seubeuh. Cek tadi ge aya contohna si Holidin. Baheula boga babaturan dahar sangu sabobok badag matak meakeun 200 urang itu tapi kumanehanana anggar teu seubeheun masih kutak-ketak keneh tuh. Tapi aya oge boga deui babaturan makana mah saeutik ukur 3 comot tapi geus sebutna alhamdulillah wareg. Berarti bener boga wareg teh Allah. Itu nu boga wareg Allah. Aya deui jalma kodoa gitu. Kodoa bisi doa bisi dipake kekuatan eta doa hade. Gitu. Bisi dipake keyakinan bahwa kekuatan dina eta doa. Aya jalma nu ngadoa-doa
40 tahun teu diijabah ku Allah. Aya kakuatan teu aya. Oh, berarti nu boga kekuatan mah tetep Gusti Allah lain doa. Gitu. Jadi urang atuh kudu kumaha? Sok ngadoa, sok ikhtiar, sok nyareat, sing nyaan, sing istiqomah da eta teh ibadah. Ibadah ka Allah. Itu. Jadi itu jalan ibadah sehore. Dahar jalan ibadah, tidur jalan ibadah, sholat jalan ibadah, ngadoa jalan ibadah. Sebenarnya mah ibadah. Ulah disangka bahwa itu jadi kekuatan. Sabab nu mere kuat masa Allah. Ibadah we urang. Nah itu penjabaran tina la ilaha illallah. Jadi la didinya teh la linapil jinsi sakali deui teu aya bentuk jinis anu kudu dipangeranan ku urang, nu kudu disembah ku urang. Cuman saha illallah kecuali Allah nu kudu disembah, nu kudu diibadahan. Malah nyebutna oge bahasana dina ahli tafsir akidah ahli sunnah wal jamaah bahasana ge la ilaha teu aya di pangeran anu hak diibadahan kecuali Allah. Nah, tapi sok aya nu ngamanaan la ilaha illallah teu aya di pangeran anu wajib diibadahan, sok aya nu gitu. Itu kita naon? Ngan leuwih mantap ngahartikeunana la ilaha illallah teu aya deui pangeran anu hak diibadahan. Itu leuwih mantap itu. Gitu. Jadi luar Allah mah teu aya hak. Beda jeung anu tadi teu aya di pangeran anu wajib diibadahan. Oh, wajib sote ka Allah ibadahna, ka dieu mah sunat. Ka dieu mah wenang gitu. Gitu. Kan aya ngaran wajib mah punya layan. Aya wajib mah layan teh ka ditu teh naon? Sunat, wenang, haram. Jadi lamun ka Allah wajib berarti ka dieu mah meunang gitu. Kan ngaco deui we kan kitu na. Makanya dipatenkeun. Bahasana ulah ku wajib. La ilaha illallah teu aya di pangeran anu hak diibadahan. Berarti lian ti Allah mah teu aya hak. Udah paten. Terus ayat mihap eta illallah kecuali Allah itu illallah Ade bisa boga tatagenan, bisa boga pangeran, bisa boga sesembahan, gitu. Kalian ti Allah malah bisa jadi kabanggaan. Henteu ai nyembah mah, urang teh kadinya teh ngan merasa bangga gitu. Ku eta benda nepi ka Allah mah kapepedkeun duka nomor sabaraha. Padahal eta teh menang saha dikersakeunana gitu. Tak gitu Ren, seperti orang, seperti maneh boga kabogoh meuni bangga boga kabogoh, geulis, cantik, saperni, kaya raya gitu. Meuni jiga si eta anu bakal jadi naon teh istimewa kanideung urang teh gitu. Ahade eta ulah gagabah. Kurang-kurang tauhid mah jiga si eta anu bakal nulungan urang teh, jiga si eta anu jadi kabungah urang teh, jiga si eta anu bakal nulungan ka urang teh. Oh. Tapi ka urang poho ka Allah, padahal Ren si eta awewe teh ti saha anu merena hakikatna? Ti Allah. Maneh diaprokeun teh jeung awewe teh ku Allah.
Tapi aneh maneh diaprokeun ku Allah jeung awewe eta mat jadi bangga keneh kasih awewena daripada ka Allah. Kuduna mah kudu bangga kana merena. Gitu. Nah iya kudu bisa ngabandingkeun dia. Ngarti aya saeutik rek? Hah? Ngarti insyaallah lamun teu sare mah, lamun sare mah moal. Gitu. Gitu. Randy boga duit sapeti. Oh. Ek bangga kenehna duit ka Allah. Hah? Ceuk ayeuna kedah keur ngaji. Kewe hiji waktu brek boga. Itu boga emas berlian. Waduh. Jika eta we. Padahal eta ti saha? Ti Allah. Tah di dieu salahna umat Islam dina tentang katauhidan hubungan jeung Allah teh kieu. Gitu. Lemahna umat Islam tentang katauhidan teh di dieu. Gitu. Sok bangga keneh kana pamerena daripada kanu merena tah eta. Gitu. Padahal anjeun kenapa jadi bangga kana pamerena padahal ieu aya nu merena. Saha nu merena? Allah. Tadi dia kalau lobaan jalma anu ti jalikeun hatena dina tauhidna ka Allah teh. Jadi nu disebut musyrik, nu disebut murtad itunya anu pecat imana sebenarnya mah lain karena patekong wungkul. Gitu. Patekong mah wah barata geus beak ulah Raja Namrud. Dipejet-pejetkeun gitu. Tapi banyak patekong baru. Gitu. Kadang-kadang bisa jadi istri jadi patekong. Anak jadi patekong. Bisa jadi. Awas tah. Katauhidan, berhati-hati. Itu bisa kompromi ilmu tauhid mah. Belajar ilmu fikih. Gitu. Ilmu fikih mah loba solusi. Ilmu tauhid mah teu aya. Ya podo Gitu. Gitu. Ya pangna nyarita kitu contona we kieu ayeuna. Salat. Nah, salat. Salat zuhur sabaraha rakaat? 4 rakaat. Salat asar sabaraha rakaat? 4 rakaat. Kan ai keur nyambang mah bisa jadi 2. Ukur 2 rakaat disebut qosor ngaranna. Tuh dina fikih mah bisa kompromi. Aduh, kumaha ieu salat lohor 4 mangkene ieu rusuh mobil serek naik 2 rakaat we disebut qosor. Tuh gitu. Malah ayeuna nu waktu teu bisa kaburitan ka dituna. Jama tuh bisa dina fikih mah. Tapi na tauhid teu bisa. Itu keras na tauhid mah. Ulah kena istri aduh. Bayar istri orang tercantik, terkaya segala macam, mana dipusti-pusti. Ibadah ge mana poho. Itu bahkan lebih bangga kena ka istri daripada ka Allah. Justru itu salah. Istri ti saha? Ti Allah. Bener teu? Gitu. Nah. Eta menjadi kesalahan di orang tentang katauhidan. Nemawi imbasna tina lemah tauhid umat teh kieu karasana. Itu ya. Itu kieu karasana. Sebab ayeuna kulobana datang patekong baru gitu. Gitu. Halo. Nah itu makna tina lafaz la ilaha illallah. Itu behela sementara manya. Nah, tadi kecap asyhadu teh eusina teh naon cenah? Asyhadu teh naon? Hiji yakin, 2 marifat, 3 tasdik gitu. Itu eusi dina lapan asyhadu. La ilaha teu aya di pangeran anu diibadahan
la didinya lalinapil jinsi artina teu aya jenis apapun anu kudu di pangeranan illallah kajaba urang mah ka saha ka Allah anu disebut di pangeranan teh lain di sujudan ngungkul termasuk oge anu jadi kabanggaan lamun urang ayeuna boga kabanggaan kana hiji benda bangga keneh kadinya daripada ka Allah itu wayahna lepas tauhidna gitu syahadatna pun lepas nya HP lah eta kitu diantarana wa asyhadu anna muhammadar rasulullah wa asyhadu sami eta oge seperti tadi asyhadu maduanana oge jadi yakin marifat sareng tasdik anna muhammadan saestuna kangjeng nabi Muhammad Rasulullah eta utusan Allah ngayakinkeun bahwa urang teh nabi terakhir kangjeng nabi Muhammad kajian ayeuna loba nu ngaraku nabinya di tahun sabaraha ta loba nu ngaku nabi ulah dipercaya gitu nah kan geus dijelaskeun dina Al-Qur'an khatamin nabiyyin kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tapi cek urang Ahmadiyah mah khatamin nabiyyin teh lain ngahartian nabi panungtung alina nabi cenah eta teh pedah bahasa cincin jadi cincina nabi karena cincin bahasa Arabna khotimun gitu jadi baca khotamin nabiyyin teh itu mah cenah cincina nabi dasarnya menyalin organ eta loba nu nafsirkeun Quran teu boga ilmu alat teu boga ilmu nahwu teu boga ilmu sorof nya kitu kajadianana kudu nabi terakhir teh eta kala disebut cincina nabi gitu. Eta nu bahayana kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eta nu jadi panuntun ya pertanyaan gini Pak kalau kan semua daerah kan pasti banyak tradisi ya berbeda-beda iya, tadi kan ada adat jadi kan kalau daerah kan pasti beda-beda tentang adat istiadat dan tradisinya ya Pak ya. Jadi kalau biasanya kita di kampung itu ada tuh cara seperti bilang pakai tadi saya simak tadi itu tidak ada yang memang yang harus disembah selain Allah kan apalagi tentang yang dari bumi tanah keluar tuh Dewi Sri tadi tentang orang padi gitu. Jadi kalau kita di kampung itu gimana tuh misalkan kalau mereka ini biasanya selesai panen atau mungkin sebelum panennya itu pasti ada seperti hal itu cuma yang dibaca-baca ini pakai bukan ini semuanya dengan ayat-ayat Quran gitu dibacanya gitu pakai. Terus gimana itu teh? Ya. Jadi ada agama, aya adat. Jadi kalau dari agama asalkan agama Islam itu pakai tata cara agama keislaman. Ada juga adat, tradisi itu, tradisi daerah gitu. Tradisi munculna dari beberapa sumber. Aya nu kaluar tradisi tina sumber adat daerah. Aya oge tradisi karuhun leluhur gitu. Nah,
Jadi tetap ilmu tauhid tidak bisa dipermainkan. Itu. Silahkan kita pakai tradisi atau silahkan kita pakai adat lingkungan boleh dipakai itu, tapi jangan bertentangan dengan keislaman, jangan bertentangan dengan keimanan. Kalau adat itu bertentangan dengan keimanan, dengan keislaman, itu mubah. Jangan tadi teh bisa jadi malah petaka. Nah, terus anu kedua, walaupun yang dibacanya ayat-ayat Quran, jenengan-jenengan Allah, Asmaul Husna, sholawatan, tapi kan secara amalan ya itu dilihat dari beberapa sisi. Pertama, kaifiah, tata caranya gimana, sesuai itu sareng aturan Islam. Terus keyakinan bener tuh ke Allah. Anu katilu ucapanana jenengan Allah bukan. Itu kalau udah klop yang dibacanya jenengan Allah, sholawat, serang sanjabina, juga kaifiah tata caranya tidak bertentangan dengan syariat Islam, termasuk juga keyakinan juga itu mah tetap ke Allah, itu mah bagus. Kalau misalnya bertentangan salah satunya itu bahaya. Misalnya seperti tadi bacanya sholawat, bacanya apa? Ayat Quran, Asmaul Husna, tapi kaifiahnya, tata caranya bertentangan dengan aturan Islam, itu sholawat jadi mubah, bukan kaifiah jadi ibadah. Justru bacaan-bacaan Qurannya, jenengan Allahnya, sholawatnya jadi mubah. Persis seperti kita masak daging satu kastrol ya, itu jatuhlah berak ayam segede kacang. Itu bukan jadi berak ayam jadi suci, justru yang suci jadi najis gitu. Nah, itu. Jadi silakan. Sepanjang adat itu tidak bertentangan apa-apa. Seperti begini, mau panen, numpeng nasi kuning gitu, syukuran, itu boleh, karena nasi kuningnya bisa disodakokan, apalagi yang dibacanya itu namanya syukuran gitu kepada Allah, bukan ke leluhur, tapi maksudnya syukuran ke Allah yang memberikan rezeki. Seperti kita habis panen, hajatan itu, gimana hajatannya? Wah, bikin makanan macam segala macam, bukan cuman ikan, ada kambing pun dipotong, sapi juga dipotong. Itu hajat bareng-bareng, disodakohkan, makan bareng-bareng, bersyukur kepada Allah, bukan ke leluhur bersyukurnya kepada Allah, itu boleh. Apalagi yang dibacana Bismillahirrahmanirrahim atau jenengan Allah. Jadi yang tiga-tiga itu harus klop ya. Pertama niatnya kemana, arahannya kaifiah itu kemana gitu. Nah, kalau kita menyembah leluhur itu takut salah, walaupun kaifiahnya, tata caranya bagus, yang dibacanya bagus. Arti kan? Sedikit-sedikit. Nah, makanya kalau kita merayakan perayaan di masing-masing daerah dengan kaifiah tata caranya sebagai adatnya masing-masing, itu silahkan.
Kalau niat syukuran, kalau niat tolak bala, cuman di dalam niatnya kemana gitu. Kalau niat syukuran berarti ke Allah. Maksudnya tolak bala kan memohon kepada Allah. Jangan kemana-kemana. Nah gitu. Itu bahayanya sekedik lah bahayanya itu. Aya dina alus babacaan jeung kapiah niatna. Aya oge niatna mah ka Allah, tata carana gitu. Aya. Seperti itu. Jadi kudu klopkeun dua-duana. Persislah seperti sholat gitu. Lillahna ka Allah, niatna itu. Tata carana pakai ruku sujudnya seperti ilmu fikih, bacaannya itu seperti sholat. Akhirnya bacaannya bagus, ruku sujudnya bagus, tapi niatnya lain karena Allah. Kemana? Aduh, karena hayang menang mitoha halus, itu niatnya lain deh gitu. Niatnya lain deh. Kecil harus dipakai di dalam kepala kecil begitu. Doanya harus dipakai di pada. Itu menjadi bermasalah. Dibuang yang mana namanya kan? Kumadat dibuang ya. Dibuang yang tinggal kita tidak masalah kumadatnya. Nah, memang harus dibuang kalau salah. Sebab dina ilmu tauhid mah teu bisa aya kompromi. Beda sareng fikih ya tadi kan. Fikih mah beda-beda. Makanya dina fikih mah ieu mah teu mutlak. Sebenarnya mah syakul kalam. Pemakaian ilmu fikih mah kumaha cek engke. Syakul kalam teh kumaha situasi dan kondisi gitu. Gitu. Sebab perjalanan salat bae oge 4 rakaat teh lamun salatna salse di rumah ulang ke perjalanan gitu. Karena perjalanan mah aya disebut jama, aya disebut qosor gitu. 2 waktu bisa jadi sawaktu, 4 rakaat bisa jadi 2 rakaat gitu kan dina fikih. Itu. Nah tauhid mah teu bisa. Sedangkan lamun orang lepas ilmu tauhidna gitu. Wa naudzubillah. Jadi takutna bubar segala amal. Nah, itu. Makanya pintu awal dina kaislaman teh syahadat heula. Beberes. Ibadah haji mah hampir 5 tahun, umroh 5 tahun, tapi syahadatnya teu bener. Sembal kan. Itu boro-boro ibadah haji salat oge duka. Syahadat heula kuncina. Maka umat teh ulah wakad bebenyokeun umroh, ulah wakad bebenyokeun ibadah haji. Salat heula ini kan. Syahadatna heula, langsung kana salatna. Gitu. Eta. Syahadatna heula. Da loba nu ibadah haji ka ditu, rupa-rupa. Aya nu ngadon ngojay dina cai kocok. Gitu wanitanya. Lantaran cenah hayang beunghar. Aduh, kan mubah eta duit ladang ibadah haji jutaan. Aya ka ditu ngadon murtad. Aya deui eta mah nu nyosoeh ku lambu Ka'bah. Lumayan jang jimat cenah. Gunting. Tawaf mau gunting. Gitu. Kemplak. Iwin saeutik ku lambu Ka'bah. Bawa ka imah pake jimat. Tungtungna ibadah hajina teu bener, salatna teu bener, malah akidahna ge rusak. Mardu deh gitu kan. Wah lain mardu deui, murtad. Sadat istighfar. Kudu istighfar we, kudu sadat deui. Di kodi we. Eta. Mana sahadatna heula naon oge. Lantaran geus dihaji aku Allah geus diluntuykeun. Kunci kesuksesan keislaman teh geus dibere jalan gitu. 5 rupa hiji syahadat. Maka tauhidna kudu bener-bener. Lepas tauhid entos. Pokona mah kieu nya. Jalma anu salah dina tauhidna teu aya jaiteunana gitu.
beda jeung nu salah dina salat aya jaiteunan gitu. Tapi anu salah tauhidna wah bahaya itu mah. Siksaan di akhiratna bahaya. Da sebenarnya mah salengkah teh ieu teh loba nu rek ngajalikeun tauhid teh. Hampir tidinya hampir si eta menjadi kebanggaan teh. Padahal mah mau dipikirkeun mah eta teh saha ti saha gitu. Kanti Allah. Nu kudu bersyukur ka Allah. Ah gitu. Aya deui teh. Ya. Cukup ya. Aneh. Kada tauhidna. Nyampe. Tauhid mah teu bisa kompromi. Yang biasa lah saya contohnya di dalam ayam sakit coba baca aja cina insya Allah cager jadi kuma Nya eta teh namahan ibadah tadi dibahas teu nanaon pek wae ngan niatna namahan ibadah ya namahan ibadah wasilah eta mah tadi oge urang maca doa urang ngumpulkeun barang itu sadayana wasilah tetep anu ngadamangkeun saha Allah. Dokter pun wasilah ayat pun juga wasilah komo dokter wasilah tetep nu rek nyageurkeun mah ngan lamun urang ayeuna maca doa eta boga keyakinan bakal anu nah itu geus lain wasilah itu mah geus mangheran kana doa eta musyrik eta ulah gegabah eta sarua jeung menyembah kana patekong eta sanajan tamat nu dibacana surat Kahfi sasurat mal jadi wasilah itu malah jadi musyrik gitu. Perjalanan musyrik mah lain ngumpul tina bangsa benda-benda tina Quran wae bisa jadi musyrik lamun urang salah niat salah lampah salah nerapkeun gitu aya pepelet kitu lain tina ayat Quran wa maromaita idromaita walakin Allah haroma eta jam pepelet itu itu kan ayat Quran tapi itu membahayakan apa si itu jadi puyeng itu tepuguh-puguh ingat karendi gitu oh. Sampai cuek ke orang lain itu bahaya itu bisa jadi musyrik. Al-Quran itu bukan untuk kemusyrikan, bukan untuk kemusyrikan, bukan untuk sesembahan, tapi Al-Quran itu petunjuk sebagai alat petunjuk di Allah. Awas ulah salah ngelarapkeun ya, sanajan tina Quran, komo deui tina benda-benda sejen gitu. Ada ya? Luar biasa dan bahkan sampai hari ini kita masih diberikan dalam keadaan Islam istiqomah, mudah-mudahan sampai kita matinya dalam keadaan Islam ya. Jadi untuk hari ini teman-teman ya, dan juga semoga apa yang udah disampaikan sama beliau dari ilmu tasyawuf, ilmu fikihnya, bahkan tentang tarikohnya sendiri ya udah jelas. Jadi cuma singkat saja memang beliau sampaikannya, cuma alhamdulillah dari sesingkat itu pun bermanfaat untuk teman-teman dan kita semua. Dan saya juga pribadi. Jadi untuk hari ini alhamdulillah teman-teman ya, luar biasanya juga saya karena akan dalam hati pun sendiri, bahkan kita dengar ataupun mengucap lafaz la ilaha illallah gemetar gitu. Jadi karena kenapa di saat hati kita membeku, di saat kita mau istiqomah ke jalan Allah, di saat kita mau benar-benar melepaskan semua apa yang udah yang
yang kita lakukan selama ini hal yang buruk-buruk, kita lepas, kita istiqomah ke jalan Allah, insya Allah pasti diberikan jalan. Karena kenapa? Bagi orang yang bersungguh-sungguh pasti mendapatkan apa yang diinginkan. Jadi ingat, sekarang jangan pernah putus asa. Karena kenapa? Saat-saat ini adalah kita rentan tentang ilmu-ilmu agama. Bahkan pesantren-pesantren seperti ini pun masih kurang, teman-teman. Jadi saya harap sih untuk ke depan pesantren-pesantren berjaya lagi. Jangan sampai kita masuk ke zaman Jepang, Cina lagi kan. Jadi pesantren-pesantren dijajah sama Cina, sama Jepang gitu kan, seperti ceritanya Mbah Hasyim Asy'ari. Nah, beliau adalah satu pendiri NU ya, Nahdlatul Ulama. Nah, dan juga untuk teman-teman perlu kita panjang lebar, jadi sampai sini untuk saja videonya. Jadi mudah-mudahan teman-teman bisa menyimak, bahkan bisa bermanfaat untuk teman-teman dan kita semua. Amin ya robbal alamin. Jadi saya harap dan saya doakan mudah-mudahan teman-teman selalu sehat ya, mudah-mudahan puasanya lancar. Bentar lagi kita lebaran loh, beberapa hari lagi, Masya Allah. Sekarang udah hari Kamis, besok Jumat, hari Rabu, Kamis lagi kita udah masuki Idul Fitri, bulan yang penuh rahmat dan kesucian untuk pembersih dan hari kemenangan umat Islam ya. Jadi tentu saja teman-teman ya, mudah-mudahan bermanfaat ya penjelasannya dari Pak Kiai sendiri. Mudah-mudahan teman-teman bisa menyimak dan mengambil kesimpulan intisarinya ya. Karena kenapa? Sebuah intisari itu walaupun sedikit cuma bermanfaat. Jadi diambil intisarinya saja, yang positifnya benar-benar dimanfaatkan, benar-benar dijadikan ilmu dan bisa diamalkan ya teman-teman. Jadi yang untuk hari ini yang masih kurang sholatnya ayo sholat, yang kurang sholawatnya ayo sholawat teman-teman. Karena kenapa? Jangankan kita manusia yang paling kotor, yang paling hina ya, kita masih malas saja sholawatnya ya. Malaikat saja setiap hari beliau mereka itu bersolawat kepada Rasulullah SAW. Jadi jangankan kita manusia maksudnya, jadi malaikat pun berselawat. Jadi saya sarankan untuk teman-teman, saya juga jauh daripada kata suci, jauh daripada kata bersih. Saya adalah manusia fakir, kikir dan miskin ya. Jadi saya sendiri juga masih memperbaiki diri. Jadi itu saja penjelasan dari Pak Kiai dan saya ya. Jadi jangan lupa subscribe, like, dan komen biar saya semangat terus untuk mengupload videonya. Oke teman-teman ya, sampai ketemu di channel berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.